Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi wa nabiyihi wa khalilihi minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rahmatan lil alamin wa syafa'atan lil mudnibin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Faya ibadallah, faya ummata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, usikum wa nafsi bitaqwallah wa tiba'u sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, la'allakum tuflihun. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Penghormatan yang setinggi-tingginya kepada seluruh para alimil ulama, para masyayikh, para murabi, para ajengan, para kiai. Kita doakan semoga guru-guru kita dipanjangkan umurnya, derajatnya semakin ditinggikan, rumah tangganya dibahagiakan, dan semoga keturunannya, santrinya dijadikan regenerasi penerus para ulama-ulamanya Allah. Aparatur pemerintahan beserta jajaran dari tingkat Bapak Kepala Desa, Bapak RW, dan Putra Presiden paling bungsu Bapak RT, yang semoga para pemimpin-pemimpin kita dijadikan para pemimpin-pemimpin yang amanah. Para kesepuhan juga para tim sukses acara yang mulia ini, para tim sukses acara yang agung ini, semoga kita sampai di surga bersama-sama, bukan hanya malam ini. Hadirin kaum muslimin wal muslimat yang sudah mengeleke-eleke, yakin ibu lamun tadi jam 10 ibu bubar, berarti pahala deket ke jam 10. Tapi ketika orang lainnya masih bertahan, ibu kan mengemok di sini dari jam berapa? Iya, ibu ya mengani prof di sini nggak satu cowonah ibu batur mah nungguan menbang bikin kajam jeru di tarunguan ya benar atau banyak salah lebih gencar di modalan pakai kopi betak ngaji teh ya marawa modal kubengen peratus gencar dia. Najina jangan menghees ya, apalagi mengnunutan. Ibu kantos ke rutinan nunutan. Kantos ibu ngetang artos nunutan. Ayah tuh ngetang artos nunutan. Ibu ketika urang ayeuna nunutan di pangajian, eta teh eceu panyakit. Kuludahin dawaun, setiap penyakit pasti aya ubarna. Sangkan urang di pangaosan teu nunutan ku abdi lagi pasti ubarna diamalkeun. Pancek abdi ge kieu ieu katerangan meunang budak santri, ari bobo jeung nunutan benteng. Ari nunutan mah euceuk ka kuping anu ngobrol mah, ka kuping anu ceramah mah, tapi teu bisa nyimpulkeun. Mamah tadi nerangkeun teuing. Tah eta berarti
Komode itu bela jeng anu menghees anu bobo mah ece nu ngobrol teka kuping nu ceramah teka kuping lembong we tah eta bobo ngaranna ari bobo bahasa arabna naumun tina nama yanumu nauman ari nunutan bahasa arabna nuasun tuh menang ilmu bobo bahasa arabna naumun lamun nunutan bahasa arabna tuh muasun kuma abdi teh tiap rutinan teh sok nunutan wae ieu di pasien ubarna ieu aya keterangan kenging urang kali santri dawa unu asi ari ubarna nunutan pi majlisil ilmi di majlis ilmu eta jutiak lo dijitak lo naonana jabhatan karangna sabar balikan salah sama rutin tilu balikan eta ubarna nunutan di majlis talim teh jitak karangna bisi teu percanten ke di mana-mana rutinan digigireun urang aya nini-nini keur nunutan buru-buru di kita buru-buru di hidangkeun atuh ceung nini-nini di kita beuki sakalor we ceung da ke digigireun urang aya anu nunutan buru-buru di hidangkeun hey kitu peristiwa yang agung, peristiwa yang mulia diisrokeun sareng dimi'rajkeun Kanjeng Nabi karena ieu abdi acara wengi ieu terakhir maka abdi tos mempersiapkeun ieu kupon khusus artos 50.000. Tapi dengan syarat anu tiasa ngawaler, kana kali kalo saurang-saurang kamu carina di payun mah nya. Mangga iseng, cicing jangan iseng. Cicing geus iseng sagala. Saya akan memberikan penghargaan jika lo Anda bisa menjawab berarti tanda memperhatikan akan saya memberikan uang 50.000. Uang itu satu hari habis kupon umroh. Nepikeun kapada larang. Kaitu mah kumaha geus rek naik grab rek ngan dulu. Tedak ngaosna perhatikeun. Ada isro ada mikroj. Untung batuknya saya di rumah sakit. Dan itu bersin. Itu majelis talim atau di puskesmas itu. Itu kan baik etang batuk daripada ngebekok mau itu di ada isro ada mikroj. Isro mungguh lugot sarul lail perjalanan malam. Setiap perjalanan malam itu bisa dikatakan isro mungguh lugot. Ngan koidah seluruh ulama alugotu latus dikul hukmah bahwa lugot can bisa netepkan karena sebuah hukum nungaran-ngaran isro mungguh lugot mah sarul lail perjalanan malam ibu tadi angkat di bumi kan lumi kadir etate isro mungguh lugot lamun aya nu lempang peuting-peuting ka balong batur eta mah sero cek isro sero nah isro na Kanjeng Nabi itu nu diabadikeun dina surah Bani Israil. Bagaimana dina tafsir sawi mah ieu surah teh surah Bani Israil, surah Al-Isra oge surah Subhana. Cobi perhatikeun ku urang sadaya, na. Mangga calik Pak RT. Lesti di mana heula tuh Lesti? Sok mangane prok sok. Kamu jangan mendangkak itu kemarin. Eh jadi pohon deui. Maka wae. Ketika urang ningal dina surah Bani Israil, ieu dina ayatna diawali ku tasbih. Subhana. Maka ketika ulama memberikan pertanyaan dan dia menjawab sendiri, apa hikmah yang terkandung di dalam surah Bani Israil diawali dengan tasbih? Sedangkan di dalam surah Al-Kahfi diawali dengan tahmid. Ayat tasbih, ayat tahmid. Harus bisa membedakan. Lamun takbir, no? Tahlil. Munang bungkusan si eta mah. Sieun ngorbankeun tahlil ngariung meureun. La ilaha illallah. Tasbih. Subhanallah. Tasniah. Hayya
tasniah teh bismillah. Allahu akbar. Kurus apa atuh tasniah mah? Bismillah. Haqala. La haula. Lihat nih, bareng. Tahmid. La ilaha illallah. Itu sakalian innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aduh, Gusti, waduh, loba ngarantinya horupa itu. Tahmid. Takbir. Tahlil. Tasbih. Tasniah. Bismillah. Bareng hap mantan. Haukolah. Nah, apa hikmahnya? Ketika orang memperhatikan, kenapa nggak jenol? Korusina, ayo nggak jenol. Kayak kemenang ke atu. Apa hikmahnya di dalam surah Bani Israel diawali dengan tasbih, sedangkan di dalam surah Al-Kahfi diawali dengan tahmid? Maka seluruh ulama, ada hikmah yang terkandung. Ibu, pangna ieu dina surah Bani Israel diawali ku tasbih karena kaituna nyaritakeun amrun khariqun lil adat. Nu kaduana, adat kebiasaan orang Arab ketika ningal perkara anu takjub, nu ngagetkeun pasti ngaosan subhanallah. Urang kitu teu upami ningal perkara anu takjub sok ngaosan subhanallah tara. Beh, boro-boro. Emang. Olo-olo. Mata pantas, bahwa ayah orang batu jajar, jadi TKW. Karam. Itu kebenaran ke rumah piring. Barang ke rumah piring, dunungan lalakina, beres ibak di WC. Make anu. Begitu keluar di anu, merosot. Wow! Wow! Ecek orang Arab, la wow, la wow, hada alif. Ya maling, wow, alif sih. Mas, ecek, mas. Mas, ini mah ngerti sebetulnya. Tukur literang. Maka kurang upami ningal perkara nu takjub subhanallah. Ya. Caroge urang masian arto 100.000. Alhamdulillah. Wajah teh sing marah mae. Ai urang dibere 100.000 mah marah mae. Dibere 20.000 muruh mui. Maka saur ulama sing ingat kedudukan tasbih muqaddaman. Ece tasbih mah kedah dipayunkeun. Sabada tasbih baru alhamdulillah. Jadi kedudukan tasbih itu harus muqaddaman, harus didahulukan. Setelah tasbih baru tahmid. Makanya urang dina wiridan tiap badana tepat kan subhanallah lah, tara alhamdulillah lah. Leres. Seperti urang dina orodan anu dimasurkeun ku Ki Haji Arifin Ilham. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dan begini alhamdulillah subhanallah, tapi kedudukan tasbih harus didahulukan. Artinya kieu. Eceu ari tasbih mah litanji. Ready? Tasbih mah litanji. Ari litanji teh bahasa urang nama ngabersihkeun. Punya tarik ka salah. Silesti ka mana we. Jadi litanji mah ngabersihkeun. Sok pas ngompol gitu wae. Ece ari tasbih mah ngabersihan, ari tahmid mah asana ngalem. Lamun sapertos ibu mah ari tasbih mah ece cuci muka dulu, ari tahmid mah make wedakbo. Moal pantas masangkeun wedak, sekalipun wedakna bermerek Wardah atau Ines. Harus tahu dong suami. Jadi suami biar tidak melotot ketika istrinya minta uang buat wedak, tahu harganya. Maka suami harus tahu. Kan seharusnya yang beli segala macam kecantikan teh itu suami. Gitu.
Ima pak berudak wadak wadak weh. Nitah gelis aringa modamu. Oh dari itu memang itu dipakai modal. Nyeh. So ibu masak hungkul sama 100 ribu. Kanapna mah romehun. Ieu mah cantik maknya. Eta ibu gusti dandan ieu ngan kali ulah kaluihan teh gitu. Ketika urang dibere nikmat ku Allah, ieu halis montong dibabad ku pacul. Ya, lamun kurang-kurang kanal mah tinggal namahan we aklot. Da ieu mah geus bisa. Kuliwak. Siga buntut kucing. Ieu mah geuning kaonangan bujug dibabad eh patot eueuh. Katam urang aja kaonang teu sae ngah tuh ka ulah mah bingung patot eueuh. Untungnya di dapur ieu bujur sae. Tapi yang dilukis mah dah indah tuh. Kajian tim bujur saya yang dilukis saya indah. Begitu keluar di bumi teteh tetangin, ojo eta halis wow amazing. Ojo eta patotna buatan mana Belanda eta. Ada bujur saya. Pede di jalan mah apa hujan. Kalau lagi cai pino. Sudah kawanangan juri. Ece lamun kurang hideung mah tambahanna ku patlawat. Dayeuna mah ceuk pribados ge bulu soca ge bisa make soronoy. Dikitukeun. Make pinik. Leres. Naon gunana soronoy? Ece lamun bumi urang ngange soronoy, begitu hujan cayina moal ka teras. Maka ngebleung ka hareup. Ibu bulu soca ieu ngange soronoy, upami kesana dina taar moal lebet kana soca mah bleung ka hareup. Nepikeun ayeuna mah Ece soca bulu soca nu hareup teh bisa disambung hayang les. Leres. Heuh ari batur mah pantos make nu kitu teh Ece naik mobil, apa urang naik ojek. Dibawa kebut ngaplek ka anjeun. Ya Allah, sing parantos Ece. Ece wedak geus dipake. Kurang keneh wae ku aya lukisan. Di dieu make bolongan. Oh blas on. Haduh, Ece mah ngangge lipstik teh leuwih husuk dibatang salat. Make lipstik rek dia salat urang. Awas, awas, awas. Komo lipstik kali pake anyang-anyang barudak mah potong dikorek kana terus. Ece ngangge lipstik, ibu mah ngana ngangge lipstik sok ieu pasangkeun meung. Nya. Eta teh lamun tukang nembok mah keur ngaci. Keur ngaratakeun. Aye nu masian eta wedak artosa. Ini apa? Iya, ngabejan ieu teh loba awewe nu anu keur teu areling gitu. Kecuali eta wadah kartos saha. Meser lipstik? Caroge. Meser shadow? Caroge. Meser blush on? Caroge. Wardah? Nanti buka modal macap keprok teh pipa mulak mulak mulak. Ece, ari kaulaman sok diangge eta sadayana kubatikan. Kosok. Ari ece, rek bobo sok diangge. Modus. Udah banyak harapan salaki. Ah, saya naik bapak. Utang ku semaklek. Kancing burung hijau bolas ngantutan sur dokter. Upami badai bobo, saya nama entong diange. Saya nama sok kedokteran mah. Ulah sok maksakeun make utang komo disambung ngange panitik. Kaya kajadian yang tuh. Ada urang mah tapi yang second yang mulia para wanita mah pada ukuran S, GHT ukuran kecil, XXXXL. Utang kamar sih teman nol oleh di handa. Maka punten bapak lah menyarekan pamajikan ulah karek keluar dicai pakai anu. Maka anu kene ngajak para sel dibukakan anu buat loh. Ngan punten ibu lamun sholat pakai BH. Coba loba ini ibu nu sholat pakai BH. Begitu mereka sujud tarang macan antar siapa nu sagap lo kena kena. Upaya second nengi kena. Uy handi. Santai. Tasbih mah ngabersihan, tahmid mah ngagelisan bahasa Jawa. Ibu moal pantes kajenting wedakna Wardah, kajenting wedakna Ines hargana mahal. Da moal pantes wedak dipasangkeun lamun can dibersihan larai. Contoh ibu kieu. Ibu munggah bobo, entong ieu, entong tamas, langsungnya make wedak. Pantes moal.
sekalipun wedakna mahal, hargana 300.000 umpamana teu nyari ketika ieu raraina candi bersihan heula sabab campur jeung dahdi. Walaupun wedakna capi pak tapi lebih bersihan heula nyari we. Maksudna kumaha? Ceuk bersihan heula hate, da moal daek muji lamun hatena kotor. Maka kudu dibersihan heula. Maka kedudukan membersihkan hati harus didahulukan. Ece ari ngalemah ieu ka salaki da kumaha teh? Sok lamun urang hate urang keukeur bersih ka salaki, ih da hayang mah teh. Bapa meni getol, ya Allah meni asal beuki ganteng. Kenapa urang memuji walaupun suami tidak ngasih uang? Karena hate nang bersih. Ece punten lamun urang keur kosret jeung salaki. Keur kosret. Sok lagi ke kumaha rasa dicokek atuh. Ayo. Nya. Lamun urang keur kosret jeung salaki da perut teh hayang teu heula. Aya salaki ka kamar buru-buru dilengkepkeun. Make training 10 rangkap. Salaki teu ngorengan ka buru adan sungguh. Hade ieu urang kudu ada perubahan cek abdi oge seorang istri calon bidadari itu jangan pernah mempersulit suami mempermudah. Pakai pakaian yang tembus pandang. Kebuka mah bulan gorde. Seseorang tidak mungkin akan memuji kepada tetangga kalau hatinya kotor. Tetangga urang getol tahajudna, tidak mungkin akan memberikan pujian lamun hatena ada kebencian. Cik tetangga nak ceu resep tetangga itu mah getol tahajudna. Nah, saya mah getol tahajudna hutang aku deh. Nah, sababna anjeunna teu daek muji, apan hatena kotor. Maka kedudukan tasbih harus didahulukan. Kalau hatinya sudah bersih, walaupun makan dengan suami berdua, satu piring berdua ngan saukur jeung daging sapi nikmat. Nikmat. Karena hatena keur nyambung, lamun ibu keur teu nyambung jeung salaki tempo di kamar, asa di penjara. Resep. Salaki ngukupan. Mah atuh ngukupan. Mae 100.000 ka dieukeun. Tembe mah hejo. Nah, tasbih. Maka terjadi na Isra sinarang Mi'raj, ini adalah wilayahnya wilayah keimanan. Amrun khariqun lil 'adah. Kejadian anu spektakuler dan peristiwa yang paling tercepat, yang paling terjauh itu adalah peristiwa Isra dan Mi'raj, tercepat terjauh. Isra na Kanjeng Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Aduh, ngabahas Isra Nabi eucuk tina eta kuring guru subhanallahu wa cukup kusadinkeun sabulan teh cukup. Subhanalladzi asra bi ada rahasia. Lamun cek santri mah 8 asra kan mutaaddi. 8 mutaaddi mah geus keumika butuh ka ituna ge kana huruf ba. Tapi dia ada rahasia make huruf ba, huruf ja. Li anna ziyadatal bina tadullu ala ziyadatil ma'na. Ia aya lapan bi abdi aya ba huruf ja. Sedangkan ba huruf jar kan seueur. Tapi di dieu ngagunakeunna huruf ba. Maka saur ulama huruf ba di dieu maknana lil musahabah. Apa lil musahabah? Disertai. Bagi Allah itu tidak ada yang sulit. Isra'na Kanjeng Nabi, Mi'rajna Kanjeng Nabi memakan waktu anu sangat-sangat relatif singkat. Kenapa? Diisra'kan ku Allah, dimi'rajkan ku Allah. Kalau berbicara kepada Allah, apa yang tidak bisa buat Allah? Ibu pikeun Allah mah kawasa. Ibu ayeuna nuju calik di majlis di dieu. Ku Allah dipindahkeun ayeuna keneh ka Masjidil Haram. Allah kawasa. Kawasa teu. Cita mah mengker sakit baliknya kumah aja. Kerasa mah ada kuangin buyu aja. Kerasa mah orang jelang di Masjidil Haram pake balik kumah aja. Bi abdihi. Ini yang di Isra Mi'rajkan itu Nabi kita. Namanya Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Tapi ingat di dalam ayat ini tidak melibatkan nama Kanjeng Nabi. Kekil subhanalladzi asra bi Muhammadin. Ini yang diisrokan, yang dimirodkan. Ya iya pangkat Nabi, ya iya pangkat Rasul. Tapi lihat hikmahnya, tidak menggunakan pangkat kenabian dan pangkat kerasulan.
Subhanalladzi asra bi nabihi. Subhanalladzi asra bi rasulihi. Padahal diisrokeun mirotkeun nabi urang, ya nabi ya rasul. Ini yang diisro mirotkeun itu adalah makhluk Allah. Tapi Allah teu ngagunakeun ku kalimat bi khalqihi, tapi bi amrihi. Ceuk antara makhluk jeung hamba beda. Apakah ada perbedaan antara hamba jeung makhluk? Seperti kieu. Lamun ibu lebet ka restoran pesen cai, samuk moal datang. Tapi lamun ibu pesen nasi, cai bakal datang. Hanya pasti. Ece lamun ece ee pasti papa. Ngan teu setiap papa ee. Aya eta ge urang lamun keur papa sok ee eta mah busiat. Maksudnya kia ibu, setiap hamba pasti makhluk, ngante setiap makhluk hamba, kayaknya ya. Setiap hamba pasti makhluk, ngante setiap makhluk hamba. Ari Kanjeng Nabi mah makhluk oge hamba, cek Allah pan bi abdi, ai urang makhluk, hamba lain, cek saha. Karena sekurang urang mah disebut teh aakuanan. Ari Kanjeng Nabi mah hamba na ge diakui. Beda ngaku-ngaku jeung diakui. Terdaftar mana ngaku-ngaku jeung diakui? Diakui. Kanjeng Nabi mah ya makhluknya hamba. Ai urang mah makhluk, hamba lain. Duka kieu. Ai hamba mah kieu. Bu, lamun ibu di pasian artos ku caroge 50.000 di piwarang kabor mah ageung teuing alit teuing. Alit. Alit. Yakin? Yakin. Ari ibu lebet ka majlis ngalebetkeun artos kana kenceng 50.000 ageung teuing alit teuing. Mulai error ya, error ya, error ya. Ieu ngabedakeun antara hamba jeung makhluk ya. Ibu lamun ibu di pasian artos cek sarogi masjid balanya kabor mak 50.000 ageung teuing alit teuing. Lamun ibu ka majlis ngalebetkeun kana kenclek ieu mah 50.000 ageung teuing alit teuing. Innalillah. Abdi rek nanya agungan mana kas bor mak jeung kas majlis. Tapi apa ieu? Eucu ari eucu hareng atuh bisa. Sekali aja, eucu sekali ini. Eucu agungan kene kas borma, agungan kene kas majlis. Nah, mulai sadari. Maju ka peuting teh naon mulai. Jadi pasien atos 50.000 ku caroge di piwarang ka borma ageung teuing alit teuing. Alit. Masih kene cageur. Eucu ngalabeutkeun eta kencleng ka kain seling majlis 50.000 ageung teuing alit teuing. Pernah urang ngasupkeun artos umpamana ieu mah caroge urang Jumatan. Pak, naon? Tadi aya artos 50.000, eh mama pan kana kain seling jeung Jumatan, kira-kira rek direspon dicarekan. Tosok ceuk, aku ceuk. Selaki urang ge, Pak. Tadi mama ningal artos dina acung bapa 50.000, mama dikalebetkeun kana kenceleng masjid kita kira-kira rek apa tapi polototan. Jadi mulai kita hidung. Kenapa mak? Alhamdulillah ya Allah bapak, masya Allah. Mak, pak, mana 50.000? Tadi kana kenceleng masjid. Allah Allah, buaya. Nah di akhir zaman banyak memandang surga dianggap receh. Akhirat dianggap receh, tapi dunia dianggap gede. Ya Allah, 2.000 kayaknya selecok dikit gitu. Kurang ngalamun ngobrol jumpa baturanan lah gitu, gue ngawas lah gitu. Ojo-ojo itu mecek meserap ke tiung di mana? Tadi pasar baru gitu, lantai sabaraha. Eh kasih pun 2.000, kadun asuk mau 5.000, mau 50.000. Tapi coba kabur kajero. Ada selilang aja ngehuleng.
Begitu bubaran ngaos, ente teh langsung uih datang ka ustadna. Pak ustad bari nyanakeun nangseuan. Ya Allah, kan ayahnya ngasupkeun galak ente. Ini yang di Isra Mi'raj, ya hamba Allah, ya makhluk Allah, ya nabinya Allah, ya rasulnya Allah. Tapi ini ada rahasia bi'abdihi hambanya Allah. Subhanalladzi asra bi'abdi lailan dina waktu beuting. Salah sakabehna beuting. Ibu dina waktu sarita Kangjeng Nabi, teu uning bawa anjeunna di Isra Mi'raj. Ini door press dari Allah. Hebatnya kan di Nabi mah doorpress lagi. Urang tu salah ki di bere doorpress paling oge di bere celana jerau. Cucak. Mah baso. Baso anu teu di KB teh. Ya. Baso beranak. Itu sama ngarumihan eta baso. Mah kudu tukang baso sang kali ucu. Kanjeng Nabi teu uning bawa anjeun rek Isra Mi'raj ieu mah ngabubungah. Kenapa ngabubungah? Sabab dina waktu sarita Kanjeng Nabi dalam keadaan sedih. Makanya disebutkan eta tahun Amul Hajjan, tahun kesedihan. Bagaimana tidak sedih Kanjeng Nabi? Pertama ditinggalkan oleh paman tercinta, yang kedua oleh istri tercinta, Siti Khadijah radhiyallahu taala anha, sebagai tim sukses dakwah Kanjeng Nabi. Terpukul Kanjeng Nabi ditinggalkan oleh seorang istri. Sedih. Sarua jeung salaki urang lamun ibu mati. Baba, sabola, mama, pijeri mana klik awin deh, baik. Maka itu tahun kesedihan. Maka pada saat itu Kanjeng Nabi tidak dibiarkan berlarut-larut dalam kesedihan. Maka ku Allah dibungahkan, dianjak-anjakkan. Maka terjadilah Isra dan Mi'raj. Isra na Kanjeng Nabi di mana? Ece, awas. Ari ngaran Isra Kanjeng Nabi Mi'raj Kanjeng Nabi ieu mah undangan ti Allah. Lamun urang meunang undangan langsung ti Bapak Jokowi da moal make odong-odong atuh mobilna. Camry. Camry mah tuh ah. Pak Jero. Loh kenapa mobilnya mewah? Ya yang mengundangkan presiden. Ketika urang mendapat undangan khusus di Bapak Presiden, mobilna ge nu mewah. Ini undangan daripada Allah. Maka Allah mempersiapkan satu kendaraan yang tidak ada duanya. Cepatnya luar biasa. Nu disebutkeun buruh. Buruh teh eceu sahanakeun sapi pangawakanna saluhureun keledai. Bigol-bigol teh. Sahanakeun sapi saluhureun keledai. Eceu kuningnya teu buruh. Lamun urang mah atuh geuning sok, boleh sok. Atau cinta merokok, biasa we merokok. Ini buruk kendaraan tercepat. Kendaraan mana yang bisa mengalahkan buruk? Ibu, buruk. Ia hebatnya ketika Kanjeng Nabi naik kereta buruk, ke karaos, nelanjak yang ngurung, ke karaos. Santai, we. Karena ini buruk, kecil lamun turun. Lamun turun, maka sampean udah gaya kan buruk sampean kan ini mah buruk kan buka jasa sampean gitu beda yang cokor ayam berkurang lamun mudun eta sampean buruk manyangan karut lamun nanya sampean anu tukang menyangan. Jadi Kanjeng Nabi santai teu karaos nanya mudun sekalipun mobilna mewah lamun mudun urang kan sok lenyap. Tapi kan jenari santai, ini buruk. Dan kecepatan ini buruk, ibu, sekali luncat itu 500 km. Sekali luncat. Bayangkan wajah. Itu 500 km, teh lalu diukurkan ku jam, sekali luncat genep jam. Genep jam, bayangkan. Sedangkan tim Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Mekah ka Palestina lamun sagunakeun ku onta, onta anu paling hebat, anu paling mahal. Ketika naik onta timas di Mekah ka Palestina, bari naik onta ge dipecutan supaya gancar, itu memakan waktu sabulan. Sabalikna sabulan. Tapi gede Kanjeng Nabi cepat, apan di isrokeunna ku Allah. Bagi Allah tidak ada yang sulit. Cepat kilat. Nah kata buruk, ibu buruk jang-jangna lain dina cangkeng. Tapi dina piang-piang.
Piang, piang. Paha di piang, piang. Nah ini apa hikmahna Allah menciptakan janjang na eta buruk lain dina eta cangkeng na. Madak punten ka kungkur, ayo gamar bening. Barakallah, kaluhura istri golis, kanakna make janjang. Itu menang golongan-golongan jalma anu benci ka kanjeng Nabi. Teu janjang na teh di dieu ka dina piang-piang. Dan itu manfaatna janjang diciptakeun ku Allah dina pingping, lamun dina mobil mah aya mobil turbo. Menambah speed, menambah kecepatan, meplesat. Ya Allah, lamun aya buruk urang ayeuna kamu kapleset. Coba di bumi ka langit ka hiji, andai kata menggunakan jet nu paling tercepat itu lalakon 500 tahun. Tapi Kanjeng Nabi itu kurang lebih 3 jam. Kalau ngitu hiji ka bawah, oh, terus ke Sidrotul Muntaha. Kok cepat? Allah. Apa yang tidak mampu buat Allah? Isrona Kanjeng Nabi catat kurang, bejakeun kana kurang bahwa isrona Kanjeng Nabi teh minal Masjidil Haram ilal Masjidil. Ti masjid ka masjid lain minal hotel ilal hotel. Lain minal pila ilal pila, Kanjeng Nabi isrona teh ti masjid ka masjid. Ada tempat di dunia anu diagungkeun ku Allah, dimuliakeun ku Allah. Ibu masjid mah adem tiis. Urang keur panas di bumi, lebet ka masjid tiis. Bapak keur dicarekan ku bojo. Lompat ka masjid tenang. Ibu di mana-mana loba nu nagih lompat ka. Kaban sakuma, masjid pake panyumputan. Masjid sesuai dengan namanya. Masjid itu kan isi makan. Cina saja dayas judu sujud dan pahwa sajidun wadah kamas judun usjud. Kedah nama masjadun kan sad lebetna masjidun tempat sujud. Dan ingat di akhir zaman nanti masjid pagedong-gedong pamewah-mewah tapi eusina eueuhan. Engke mah di akhir zaman nyeun masjid teh kaos nyeun pasaran. Sok tinggal keur ngadama pasaran. Cek abi oge pan pasaran akhirnya mah gaya. Dina stainless. Jamin keur ngadama pasaran di las, Kang. Rujuk ngadama naon? Pasaran. Akang rek nempatak tuh hayang tuh. Di akhir zaman mah eta masjid pagedong-gedong. Tapi teu dipikirkeun eusina keur ngabangun loba mantuan. Tapi begitu geus jadi eusina. Di sisi lain urang bangga di Jawa Barat boga masjid di Gede Bage, namina Aselvi. Eh Aljabar. Nah itu aja Rika itu ke Aljabar rek tenang sholat, rek khusus sholat, rek selfie. Selfie. Halo, aku di Aljabar. Lihat suamiku hehe. Seanak incu nyewa odong-odong ke Aljabar. Can pernah seanak incu nyewa eta odong-odong ke masjid deket imana. Bisi salah ke urang di Aljabar di datangan, di masjid deket imana dari datangan. Kayak dimana-mana mawat, mawat sih sama ke Aljabar. Kalau berbicara dulu, ibu mesti kapungkur mah anu gedong teh di kota. Baheula mah tajuk langgar musola. Bilik dihandapna balong. Mulang urang dipake kanang entok. Lebihkeun imam luhur teh eucil aing keramik paluku. Imam sujud lila. Cek mamuna, ya Allah imam ngusuk lain ngusuk kan ditong nong. Da baheula mah masjidna teh panggung tajuk. Tapi jarang diwali, tapi jarang diulama. Cengkor gigi digulung kulimaan, tapi jarang diulama. Panunjuk nate eta asamak masih dipautan we teureun. Da baheula mah eceuk beres tarawih teh masih teh doyong ka kaler. Teu aneh baheula mah tarawih teh dipake karung. Bang-bang kokoh kaitu kadieu. Meunang saminggu imam korban digotong. Keur sujud gabaredo lapor-laporna. Ibu-ibu jujur kapungkur mesinna tajuk teh langgar teh nu panghelana datang subuh pemuda aki-aki. Ini akan menjadikan kenangan yang indah yang tidak mungkin akan terlupakan. Dan isi aki ieu insyaallah bakal jadi alam kuburna karena menjadikan kenangan. Lain budak pemuda, pemudana mah hees we. Aki-aki mah adan subuh bari make bakya kolotra. Ini meti di iman, bintang mesin batuk turun.
make sarung, make itu, tuna itu tina golodog, naik da baheula mah masih tara dikonci. Mesin ayeuna mah dikaronci. Geuning mesin ayeuna mah dikonci, kudu dikonci. Nah, sabar buang sat ayeuna mah nekan. Buang sat ayeuna mah. Embli mesti dibuat dong. Kotak amal dipaling. Ditewa komunis. Kenapa kamu mencuri kotak amal? Abdi kafirangan amal. Kurangan amal dapat kotak amal. Aki-aki tara dikunci kolotrak. Eta si aki lebet ke masjid. Dibuka kampret. Ya, kampretnya dibuka. Saya disiap dari pakung aja dah. Tuh ini tulisan mah terminal kampret. Buka. Iya lamun kampretnya dibuka, si aki sarung mungkul dan satu sum selempak. Cici, gak cici, cici. Terus si aki, ya Allah, nyokot mi, kokorotak bari ngadeh deh, ya Allah. Kita si aki nyepang mi, lamun urang marek ngudangkeun gitu, ngan iya tinggal gusi mungkul. Lamun urang mah subuh, iya mah, soong. Soong. Cukup kare kudang sare, sama dagang suung koyak ya. Pada subuh, apa dia tinggal gusi? Soong. Terus cek si aki, menyebutkan manga oge di starter heula. Panen orang mah manga kasadayana, apa dia aki-aki di maklum atuh? Kurang mah budak orang tampil. Ima aki-aki menyebutkan manga oge di starter heula. Mangga kasadayana anu nemeh gugah bobo bilih hilap doana buru baca doana ieu ku aki di emutan ieu doa gugah bobo Allahumma inni a'udzu bika minal khubusi wal khaba'is sakina hurang punten diralat eta marek modor geuning pohoan dimaklum aki-aki nyepang kana mik bari jeung ngadeg-deg robana bari nolo robana neangan batur da heueun ngorana mah datang teh batur aki-aki deui bari ngarerek maneh ku aing ai aki-aki nu kadua urut jeger baheulana meunang hidayah ti Allah urut jeger baheulana keur ngorana make tato ra di dieu tah dina dadana gambar Garuda. Begitu geus aki-aki peap jadi cucu. Cek si aki nu kahiji kadieu berjamaah urang ku pujian. Hayu barang robana ya robana. Tos itu berkumandang adan suruh pasurung-surung teh. Cek si aki nu kahiji maneh adan. Cek si aki urang jeget maneh sia. Untung mana dicokek ku aing. Soak si aki nu kahiji adan nyepongan kana tihang bari jeung ngadegdeg. Ari adan hayang ngurutan di Mekah. Ayo. Da eueuh barna. Kabeh satara kaget yeun adan eueuh barna. Ditengok teh tiba imar mah sejong kongkong. Gotong atuh ku masyarakat teh bawa ka bumi diceuceuhan. Begitu diceuceuhan teh sadar embar. Maklum aki-aki eta bayangkeun aki-aki atuh salat duaan pasurung-surung maneh jadi imam maneh maneh jadi imam ieu nu bodo jeung nu bodo cenah kitu maneh sok maneh tungtungna masih aki anu kahiji ngelehan udah bersa malik heula da maneh lah fungsi ngaji lempangkeun heula ngelobaan di mana lempangkeun si aki nu kadua aing teh tadi lempong. Begitu geus berjamaah duaan datang aki-aki nu katilu. Heeh. Cek manehna ari berjamaah kumaha barisanana? Bodoh. Kuduna mah kitu, ieu mah jadi ngabaris model sakola. Imam makmum kahiji makmum kadua kitu. Da teu apa teh. Begitu sujud, si aki nu kahiji nu jadi imam atuh sampean. Begitu digaro ku sampean anu katilu nyoledat jadi kana karang na eta. Makmum nu kahiji kajong masakana ceuk si aki nu kadua oh syarat berjamaah mah kudu ngajong ka tukang ditajong deui nu tukang kan eta nu tukang aing kudu ka saha ieu tuntuna muter ditajong atuh ngajong ka ngeuc lato-lato beunang deui ambil kata si aki mutari teh pan kampret dibuka begitu keur kahiat kan ieu palupu
palungku mah dicincang di dia, jadi itu cengkak. Begitu datang Mas Mukrei, nincak iya itu cengkat. Begitu resetkan, plak, benang disana. Makanya ketahiyat. Erek macakan atahiyat tuh terkuat dari atah. Atah. Cepedua asak, Pak. Oh, gening bodoh mah cilaka pakuluman bigeri ilmin ya malu amaluhu mardudatun latuk balu. Hayang sukses dunia akhirat uje koncina aya opat catet dik. Ya ya catet. Jangan menghees. Kunci selamat dunia akhirat aya opat siji loro telu opat. 1 2 3 4 hiji 2 3 4 pinter pernah itu ilmu amal ikhlas khau ilmu amal ikhlas khau tergua tergua ibungku tergua be ilmu amal ikhlas khau tergua c ilmu amal ikhlas khau ini kemarin aja lemah. Tadi pokok terarik ya mah. Ilmu amal ikhlas khau. Bu ibadah naon wae tanpa dibarengi jeung ilmu silakan. Jika abdi oge. Model baheula aya panganten. Malaman honeymoon, pan honeymoon teh bulan madu. Eceu ari jeung salaki urang ciga maduna teh sabulan sataun. Beda taun madu. Aya oge bulan. Jadi nampak salaki urang ciga madu dengan sabaraha lila? Ayo nama nggak semoga incu ciga madu ciga. Ciga madu. Gak apa terawali salaki. Halo, mau aku bang. Ece udah kerajaran panganten mak tuh urang teh cari kekuatan. Tapi gitu. Oh ini nama harapun salaki nggak masuk. Waduh, aku tuh. Kesal oleh nonton. Kerana anjaran kene mah kuat karapi ieu tuang diharapkeun caroge ka taraku 5 ramo. Nah, gaya melengek. Meunang 3 huap mama atau cekip. Tanya bukan cekap, cekip. Diharapkeun salaki anyar keur tuang daripada kudu ngaluarkeun bokok mun ditahan. Tipe parakat. Mun salaki nya leuwas, mama kurang tuh. Kalau nama jelakuk, jelakuk we. Oh, bulan madu dengan sabulan. Kerajaan mah ayah. Lengket. Teh salaki ngeleos oge. Ayah, jangan tinggalkan mama. Ayah nama lain. Cici kerima, usaha. Nah, ayah nama ngeseuh madu deh. Rancu. Eta, lu sebutkan bulan madu teh kan bulan indah. Ya Allah, mena bodoh. Ya apalun. Kalau bulan madu teh, ayah laki nama swinca. Begitu asup ke kamar. Cincinnya di juru, cincin. Kalau laki-laki nggak selincah, saya, kenapa kamu menjedong? Atuh akang, cuma sini menyamperkan. Mereka pemancingan udah bodoh teh, nyamperkan, terus nyamperkan dari cincinnya. Saya coba kalau kaya, mereka coba nggak bokok salak kita. Iya, salaknya bokok berarti kan bokok tanpa. Begitu nggak nyamperkan, cincinnya udah bodoh teh. Ini jangan kan berbicara masalah ibadah, ini mah nyarita-nyarita. Cicing weh. Maka lu kudu kumaha tuh. Buka semua. Nges dibuka teh cicing ini dalam kumaha. Aduh parah. Kenapa kamu diam sana? Neng ketukun, akal abdi teh kena kumaha itu tiasa. Kamu neng. Neng ke mulut akal. Nges naik teh kudu cicing ini bodoh. Selanjutnya lu kasa, kamu jangan diam saja. Terus kumaha tuh akal. Kita main yang keras-keras banget selanjutnya yang marun gebukan. Selanjutnya lu kena jening gitu. Bodoh teh, salah kira bukti amok. Sudah, jangan main yang keras-keras. Nah, lihat tuh akang, kita main yang jorok-jorok. Aduh, mono aja kiki. Apa nih suka diserahkan di bokap kau lah. Sekarang kau lah, kenapa kan baru nikah kemarin? Mono pak. Bodoh teh. Kita jadi dilema bodoh, mah rugi. Ngan bodoh seluruh ulama kabagi dua. Ayah bodoh basit, ayah bodoh murokab. Bodoh basit kabagi dua, ayah bodoh basit anu makdur, ayah bodoh basit guer makdur. Ayah bodoh basit anu dihampura, ayah bodoh jadi hampura.
bahasa kolot mah aya bodo alewo, aya bodo katoto. Tah nu cilaka mah bodo katotoloyo, nu dihampura mah bodo alewo. Teu bisa nanyakeun ka ajengan. Pajengan abdi teu tiasa ieu teh. Tah, alewo we. Majelis taklim hadir. Alewo tah. Tah nu kitu mah moal cilaka da bodoan ge bodo alewo. Eceu ari kawajiban ngaji mah lain nepikeun ka pinter. Lamun kawajiban ngaji nepikeun ka pinter, di mana-mana geus pinter eceu eureun. Kalau saya pakai orang berjina, terus pintar. Dan lagi malam itu pintar pintar terus. Kah ilmu, amal, ikhlas. Oh sudah tenang aja. 50,000. Ilmu, amal, ikhlas. Kira lah karakternya apa? Pakai seni itu. Ilmu nasing ayah. Ayo. Nasi ayah. Ucap cengkok nasi gona. Kita mau bahas cengkok nak ilmu nasi ayah tak iya nak cengkok pun. Ilmu nasi ayah. Itu weh. Amalna sing loba, sing loba ayah ayah baik nama. Amalna sing loba tini miti. Ikhlas pondasina. Ikhlas pondasina. Maka cengkok nih. Ikhlas pondasina. Haop buahna. Haop buahna. Timimiti. Ilmu. Ilmu. Ini jadi anak yang gitu. Ilmu nasing ayak. Amal nasing loba. Ikhlas pondasina. Haop buahna. Ayo. Ilmu makna. Yo. Eta teh nanti huruf jaidah. Lamun dina bahasa Inggris mah de. Da de bau artian pikeun memperindah kalimat. Makna atuh ingat ka kananna. Tunggal kananna aya di ange yo. Ilmu nasing aya amana sing loba. Ikhlas pondasina. Haop buahna. Ini dia taruh gua kayak itu. Bisa BCL, BCL, kayaknya kayaknya bisa BCL. Siap, 1, 2, 3. Amalai, cek kalian. Iya mohon lah, iya. 1, 2, 3. Iya nasi ayat, amal nasi loba, ikhlas nama. Kita mana dituntung nak? Ikhlas pondasi nak. Haop buahna. Uyan deh, 1, 2, 3. Ilmu nasing ayak, amal nasing loba. Ikhlas pondasina. Haop buahna. 70. Besi mak, gitu aja kan nantan itu. Bayar kubek ya, sintari ya. Nah, ngelorak cene. Siap, 1, 2, 3. Ilmu nasing ayak. Iya, so ngarepotin kayak yang keprok sama lu. Cung, lu bisa, sok. Dibere 50,000, nah cung. Sok, itu kapayun. Kayak yang didinya, mungkin diharus dipayun. Cung, siaran langsung. Sini ke depan, karena jadi saksi. Oh, lu bisa apa, lu jadi budak. Cung, lu bisa. Sok, ibu kadir apa aja. Tepuk tangan, ngasih ibu. Ayo, udah nikah. Sok, kadir, itu kapal ini tuh. Kali tepuk tangan. Kali kata. Cara jadi saksi. Kak Lukman. Kali. Para hadirin, panitia, bagja, urang kadongkapan ke Mama Dede. Mama Dede, luk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kamu namanya siapa? Risma. Aku Ibu Risma gitu, Sob. 1, 2, 3. Aku. Aku. Aku.
Sido sampai ke batur. Maaf dulu dah. So, kamu namanya siapa? Aku namanya Risma. Aku nadinya. Ejt namanya Ibu Risma. Ibu Risma naon? Risma Siti Masito. Wah, masya Allah. Risma Siti Masito. Caroge saja dengan anak. Janda. Mudah-mudahan kuberkahan ayeuna pangaosan sing kenging jodoh. Amin. Berapa lama kamu menjanda? Amin. 7. Baru sekarang. Ayeuna putra sabari? 2. Eta make nikah. 2. Di jana tinggal mati atau pergi begitu saja? Sampai. Oh, kan. Da, terus diatur ku Allah oge nya. Mudah-mudahan terus beres ieu. Ibu pengen jodohnya. Ece dari ngaran cita-cita mah kudu bebas nya. Hari ece eta carone hoyong anu soleh, hoyong anu seueur artos. Anu soleh. Anu soleh. Oh, soleh tapi artosna sapeni kuyos. Oh, luar biasa. Tah modal kieu teu mater. Jadi sanajan teh artos lagi asal soleh gitu. Putra teh 2. Nukah lagi mana usia seberapa? 12 tahun. 12 tahun. Nukah 2? 8. 8 tahun. Mudah-mudahan sini sarolek kan ya? Amin. Ibu asli orang dia. Hai mantan orang mana? Banyuwangi. Banyuwangi. Tuh gini Banyuwanginya. Siapa tahu sekarang mendapatkan lucu hoyong ka pegawai negeri pejabat atau nak hoyong ka ajengan. Nah, itu pakai kaprok abdi. Ya mudah-mudahan diijabahnya. Siap lu tadi? Siap. Ya upami di pasien terang dianggap gugur. Ya. Siap lu tadi ya. Sok bismillahirrahmanirrahim. Tarik napasna. Keluarkan bro. Siap. 1, 2, 3. Ilmu nasing ayah amanat. Eta ieu mahal teh eta. Ilmu nasing ayah teh eta mahal. Ilmu nasing ayah amal nasing loba. Ikhlas pondasina hao buahna. Ibu waler mending ku artos mending ku doa. Si kemarin ibu mau sebentar. Iya kan orang mending ku artos mending ku doa. Siapa awak ni? Ibu iya artos teh ku abdi di canak paingaos berkah di bumi gaduh dompet tu. Gaduh. Gaduh. Sok diisi antar. Kenapa tu melihat dompet tapi diisi? Ibu iya teh artos teh di canak paingaos abdi. Pas ya jantan kenciman ya kembali ke sholawat bismillahirrahmanirrahim assalatu wassalamu alaika wa ala alika ya sayyidi rasulullah khud biyadi qolat hilati adilnik tuah ibu usahakan ke samewe ngalabutin karena dompet gak usah bismillah diluang sulannya supe ibu nepukin kapoi kiamat mau akan tidak nartos asal kamu dijajan-jajan itu percantung gak kamu mau akan tidak nartos asal kamu dijajan-jajan itu kinten-kinten pada dijajan itu mau ada komentar yang aku. Lain dari jemaah cerita mah. Kalau ceria sih manfaat dunia akhirat. Benar sami sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi. Mak mak ya kenapa? Apa? Tok mama. So. Ayo. Anak ibu ibu. Lagi gitu lain alar Quran. Neng neng. Tok neng neng. Para oneng para oneng. Lebih murah kali pamega. Cuk ini nggak buru sih kemudian ya. Cuk itu nutiasa ya parawan. So kali aja kali harus kali aja. So kali ya. So tepuk tangan wanter ya satu. Tepuk tangan. Kudu wanter dia kehadiran mah. Tuh luar biasa. So kali aja. Saya teh. Nah apa lagi dia? Barang sudah harap sama Aji, disawai sama mama. Tuh, iya, tengah kopek ini mah ngehelam jadi. Iya, ngehelam.
Bismillah. Tatih ya. Tatih ya. Paling dia. Update-nya. Paling dia. Sa, uluk salam heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh. Sekolah teh kelas 2 SMK. Eh tadi mencakat ya. Mau mau pagi ya. di SMK mana? SMK Cenekia Batu Jaya. Cita-cita tukang urap geun halus budak. Halus kan? Cita-cita tukang urap geun. Cita-cita mudah-mudahan jangan di ieu jangan doa. Cita-cita geun naon? Insyaallah polisi. Amin. Polisi anu solehnya, polisi anu sukses sebutnya akhirat. Andai kata memilih mending jadi polisi mending jadi kiai. Kiai. Jangan mau kan jadi polisi. Nama kajian hayang jadi kiai. Serancis. Serai Muna. Muna. Insya Allah jadi polisi jadi kiai. Di rumah santren. Rek masandren moal. Sebenarnya mah aneh. Tapi yang disebutkan aneh kalau dari kiai. Mbak asal ngaji ya. Asal kalian ngaji ya. Yang mending kayak di HS kan ya. Ya, kade Pangaos mau ngomongin kali rek ya. Kade. Jujur. Nah, di Pangaosan berobran keberkahan kejujuran kan bisa jadi sore. Osok salat tara. Tara. Insyaallah. Insyaallah nah insyaallah mau. Masuk kali. Masuk. Hari sapoe sabar waktu tuh. Lima atau gitu, itu teh di pegawai lah sembara waktu. Hari subuh sok tara. Tara. Oh. Ah. Lohor. Sok. Asar. Sok. Oh, batur masuk lah berarti. Kade nya, itu sholatnya. Itu sholat. Sakolana sing sukses, kunci kebahagiaan buat anak. Hormat tilawat kalau jadi indung jeung bapa, sing hormat tilawat kalau jadi guru maka sukses dunia akhiratnya. Cita-cita janten polisi sing tercapai. Polisi anu sukses dunia sinaran akhirat. Amin. Ya, panggil. Semoga kamu gocang. Sawas. Oh. Ubing enggak dia. Maju selangkah demi cinta berarti mundur 1000 langkah daripada cita-cita. Kata kade ka istri-istri nu parawan kene jangan terjebak dengan rayuan gombal seorang laki-laki. Laki-laki yang gentle itu bukan hanya berbicara di WA tapi tidak datang kepada orang tua. Laki-laki yang gentle dia berbicara di WA langsung datang ke orang tua baru mengajak ke KUA baru itu laki-laki yang amazing. Nah mudah-mudahan ke pengawasan dia berkana sing putus sing kebogohnya. Amin gitu sok. Amin. Ini lagi berdua sebenarnya. Dia lah mau diputuskan ke kebogoh numpeng. Sebab naon teu mikiran meuli kuota. Dieur sia mikiran ka bogoh mah. Kudang sare teh lain maca doa. Mana HP? Oh, siap? Siap. Insyaallah. Siap. Tarik napas. Hei. Hayu kuna make sarung. Kuna kuna make sarung sing marasa ka mana? Di kolong. Hah? Lain nanya ka di kolong. Oh. Nah itu pakai kopi ya? Tinggalin di mana? Tolong dikit-dikit dulu ya? Siap, tadi? Siap. Tenggelar kosan, bismillah sentari. Sentari bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. El mona sing ayah. Ayah. Eh, sebiak atuh. Ya sing semangat atuh. Amuna sing aya amana cing loba ikhlas pondasina hauh buana balikan deui tengkong kana kurang amuna sing aya amuna sing aya terus amana cing loba ikhlas pondasina hauh buana tepuk tangan ieu artos rek kang mesarna Aja naon. Iya, rek dibikin ke kabogoh mah. Mah. Lamun dibikin ke kabogoh mah dibikin ya. Mah. Lamun si mama mentar dipasihan. Pasihan. Lamun si mama mentana 45.000 dipasihan. Pasihan. Bibinya 5.000 yos. Yos. Asli. Asli. Terus si bapak mentana 5.000 dibikin.
manfaat dunia akhirat. Alhamdulillah. Jangan duit menang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kak, bisa salawatan deh. Sok, coba salawat. Kali beredai. Subhanallah. Kita main adan, gue adan. Bisa salawatan. Sok, salawatan deh. Subhanallah. Kaya alus yang subuh mah. Insya Allah nusare putih HS gue. Sok, salawatan. Sok. Request lagi. Hebat ya di grup quest. Kudu ini kan beres. Itu dia itu anak soleh lah. Alamate. Ajang terang itu. Turi putih. Apa? Ulasan. Ya, Kak. Kamar ya, Bibi. Kamar ya, Bibi. Habibi. Habibi salam. Habibi. Salam alaika. Habibi. Terus. Ya Allah goribi, salam alaika, alun wa salamun, salam alaika. Pasti di canak vokal ya grup ya grup non. Oh, Al-Hadratul Mustafa. Tak ya canaknya dengan vokal. Insya Allah bubar. Ya, maca solawat mah lain ditinggal di nalagamnya. Ya, tak sekedap deh kan enak nih susaban. Sebenarnya seharus solawat lo bakun solawatnya. Yang tercapai jika tidak jadi polisi, lo bakun maca solawat. Ya, minimalnya sabinten menang 30 kalinya. Itu kan ulang mobil. Oh, mau ulang. Karena KB hari S kami ulang. Soalnya, ayo kita pasti ani. Ayo. Nah, iya cai nenek. Eh, cai nenek. Oh, banyak. Hari si F kan, itu baru bedinya baru dia. Bismillah, ya. Bismillah, itu. Oh ya, mau berarti di sini. Oh, simpan. Lu kan begini ya. Ah, puntennya. Cara ulet model gitu, kita mata pencarikan kan jeng nanti. Jadi kekengeng, lak, kekengeng. Iya kan aja, itu bakal ngeganggu. Jadi setiap apapun yang dicontohkan oleh Nabi untuk kesehatan. Jadi kekengeng, ulet, di kotor. Ini jantung urusannya. Nya umpamin iya kenapa ini seger anu begitu beres olahraga kena jantung kayu loh kena jantung ke mempah langsung diperbekan nah makanya cara kita kirim contoh tentang jeng Nabi Jemaat bismillah mumpul alhamdulillah mumpul itu di bumi kamu orang kali orang contoh kena kirim di naragota nana kade ganjil tilu kali kayak contoh kirim Bismillahirrahmanirrahim. Punten bisa nabi nyontohnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah haus. Hey mantap. Terus ucapkan alhamdulillah. Minimal saya itu alhamdulillah. Minimal ini bismillah. Alhamdulillah. Tongnya sak kada saya tilu kali.
Bismillah. Alhamdulillah bayang kerudak jina gelas eta rekumat berkah na eta cai. Bismillah tilu kali. Alhamdulillah tilu kali. Setiap keutan mutus nyaoskeun bismillah jeung shalawat maka ge ngancurkeun virus lahir batin. Oh, ini cai susu. Kali eta cai susu jang nunduhan saha. Nek nanya ari ajengna didinya atau didinya? Nah, itu make jeung dibeakeun. Hah? Dah di api. Budina cakep teu. Lembian ah kana. Haji wejang. Ya, nuhun sing saleh nya. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah. Amin. Sing jentuk mik mah tong bawa kitu kana. Alhamdulillah. Mata kadeukeut dina cara tuang. Yeuh, dina cara tuang ngajadi Kangjeng Nabi, naon wae nu sagang Kangjeng Nabi bikin kesehatan. Iji ulah sok barang tuang anu panas jeung leuleut abridu ala toam fa innal harara barakatuh. Ibu buktikeun di bumi. Ibu samuna panas. Sama luang. Ieu bakal barusuh kamu. Moal sehat jadi penyakit. Jadi tiis teh ulah, panas teh ulah sedeng ya. Alhamdulillah. Hapunten anu suhun. Tapi teh ending terus berangkat deui ya. Ka Limbangan. Janten dina bulan Rajab mah pun bojo teh tara di Kepala kucing, kue kawuni pas bobo, abdi langsung bobo, itu sedangkan cadangan keboga kucing. Hena, ayo boga mobil mogok hiji, mapan ayo cadangan hiji, mah tinggal bareng bengdengnya. Itu abdi mah insya Allah yang hiji abdinya, hiji di ranca eke, hiji di dalam. Aji, nya urang mah sok riweuh batu nungana eceung lieur. Abdi mah henteu cukup cintaku hanya kepada istriku forever. Tapi ari aya ayat teuing mah nya insyaallah. Abdi mah pun bojo mah ngawidian asal umurna 80 tahun. 80 tahun teu moga anak teu moga katurunan kontra karena opat sawana sahetan. Akan jeung abdi isuk-isuk sore kasih diumumkan mana abdi warisannya nu akhirna nu ka rumah sakit teh lain si nini na tapi lalaki na karena terkena susu kadaluarsa. Hapunten anu kasur aya nyawer ge aya Pak Haji. Ah masyaallah luar biasa anu nyawer mah kararenghal deui nya teu aya cuma dorongan nyawer mah. Ayah nyawer, ayah tuh nyawer. Kita nyawer nabi bumi nya. Biarkan, mau penting mak iya mending ganjaran mending nyawer. Ganjaran. Tak, pagi tong tulus nyawer nabi mending ganjaran. Hapunten anu kasuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.